Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Almi Aldiani dengan NIM 202101000007 dari kelas PGSD 21J. Di sini saya akan membuat video untuk memenuhi tugas pendidikan bahasa daerah, yaitu menyanyikan Kawih Undak Usuk Basa dengan Lagam Balonku. Abdi miyos Bapa angkat, abdi dongkap Bapa sumping, abdi wangsul Bapa muli, abdi terang Bapa uninga, abdi neda Bapa tuang, abdi nyanggem Bapa nyarios, abdi nanya Bapa naros, abdi nguping Bapa ngadangu. Abdi mondok Bapa kulem, abdi mandi Bapa siram, abdi ngabantun Bapa nyandak, abdi ningal Bapa ningali, abdi gaduh Bapa kagungan, abdi hoyong Bapa palai, abdi nyuhunkeun Bapa mundut, abdi sorangan Bapa nyalira. Abdi isin Bapa lingsem, abdi diuk Bapa calik, abdi hilap Bapa lali, abdi udur Bapa tedamang, abdi panon Bapa soca, abdi irung Bapa pangambung, abdi biwir Bapa lambai, abdi halis Bapa kening. Abdi letah Bapa ilat, abdi kelek Bapa ingkap, abdi heuai Bapa angob, abdi ceuli Bapa cepil, abdi beheung Bapa tenggek, abdi pipi Bapa damis, abdi tak-tak Bapa tarajuk, abdi sirah Bapa mastaka. Abdi gado Bapa angket, abdi leungeun Bapa panangan, abdi suku Bapa sampean, abdi ramo Bapa rema, abdi wasta Bapa jenengan, abdi nyampak Bapa nyondong, abdi seri Bapa gumujung, abdi ngajawab Bapa ngawaler. Baik, mungkin cukup sekian yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan kawih ini bisa bermanfaat dan bisa terdengar oleh masyarakat sekitar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.